Bersama Iqbal. Seba. Kalau urang holong wae. Capung keur ngiuhan. Action. Panas kieu nya, Pung. Haridang. Heeh. Ngelekeb kieu nya. Kuat nggak? Ngesang urang mah. Aku tuh ngucrak kieu. Tengeh. Euy. Tuh aya Neng Dedep teh nih. Oh, Pung. Kebeneran, Pung. Heeh. Song bejakeun ya ka Pak RW, Pung. Motor euy. Jalan euy. Action. Ah, dah heueuh. Bener RW. Ah, boy. Gawena teh helm kitu we gitu. Awas tina. Nya jeung aing oge nan. Obong hansip nurus uyung. Indah bejaan ka aing atuh nyarimpang duaanana kudu itu. Barang ah geus moal waras awas ku aing ya. Teu waras pisan geuning. Ku aing sakada di oto sore urang bisa panggih deui jeung si Bohai Neng Dedek. Keur naraon. Hiji dua tilu action. Ah ya maneng partoli we neng. Pung partoli. Dibalik. Ya partoli, ya patroli, partoli. Dibalik mana? Ayo. Cek mana teh partoli sih ya patroli. Ayo. Jadi sarwanya. Patroli ya patroli. Partoli, patroli, Pung. Patroli anjing. Tilu. Buruan Pak Hansip. Kenaon? Iya gitu. Action. Ngomong sih. Kumaha? Masakan tenan ya. Pak RW. Pak RW. Pak RW. Kikian heula lin. Nah, kita lah. Pak RW sakan. Gini jadi opatan sareng saha ieu teh? Iya neng Pak Lurah. Muhun. Oh, muhun ieu Pak Lurah teh. Muhun. Pak Lurah? Nepangkeun Pak Lurah? Action. Sok atuh neng di sing jarong jos. Duh, 11 12. Ya RW jeung lurah. Aya RW rupana regejeug. Ngomongin ngomong. Hiji dua tilu. Duh, ya RW jeung lurah. 11 12. Hiji dua tilu. Duh, 11 12 lurah jeung RW. Ieu aya RW rupana regejeug. Ngobrolna ngurungukan. Aya lurah rupana regejeug. Aya RW rupana regejeug. Ngomongna ngurungukan. Aya lurah ngomongna regejeug. Rupana jiga koret. Aya RW rupana regejeug. Ngomongna ngurungukan. Oh, teu deui. RW ngomongna regejeug. Rupana, rupana. Dua, tilu. Duh, 11 12 si RW jeung lurah. Aya RW rupana regejeug. Ngomong hayang sih. Hah? Sarap. Di pemandangan. Alhamdulillah Redidot atos dugi di luar negeri. Nu tepatnya di Cilangkap, Jawa Barat. Warung Pak RW. Hah? Bareng gitu ngobrol gitu saran. Oh, gini. Si aing sek bareng dia wae. Gini tempat istirahat. Oh, warung gitu Pak. Aku cair tina ceuli. Conge atuh tah. Ya, pung eng tempokeun ieu. Ieu ge tanah teh anu geus dibeli ku batur. Ieu di dijieun pertanian ieu pan. Naon teh dijieun pertanian. Monokoko. Tanah ieu tuh di pelakan gedang. California, aya California, aya Berlina, aya Taipei. Binihna di Sikeling Taipei mah beda tuh. Gitu, asli. Ih, bae wae. Mas dari eta. Bae alus. Daunna semu biru. Eta teh gedang Taipei. Nah, silakan langsung Naon Taipei? Taipei teh nya masih kena gendang jadi California ngan Taipei ngan eta mah binihna di Sikeling beda. Anu panglebak. Si Bima, si Bima nu ceurina anjing. Jang BTS aja. Minum ulang, minum, minum. Anjing. Aing geus teu kuat. Anjing mopo imah ceurina anjing. Mau eta pagi si capung anjing. Lamun itu tuh anu panglebakna anu daunna semu biru. Aing teu kuat. Aing jadi kebayangkeun jelema nih. Taipei. Jadi kebayangkeun jelema aing teh. Ah, moal. Kari nyebut kari anu tuh anu lebaknya. Oh, kari anu lebak. Lumayan aing. Sok siap. Oh, kudu berhasil iya pokoknya. Balikan deui aing. Tuh itu mah asli masih daerah urang kene tapi masih kene ke asup gedang luar. Di mana itu? Taipei. Oh, Taipei nya. Naon gedang Taipei? Cenah Taipei. Itu apa mana? Apa? Taipei teh itu jenis gedang nate. Iya, nah, ini. Oh, kali sekali. Nah, sing sok. Sok, sekali deui aing. Sok moal. Sik. Patek dibutuh mangkelingna anjing bini mangkeling. Patek dibutuh mangkeling. Kameramen kieu anjing teu kuat nanti. Asa nepi ka pokona mah mun tamat di sini nepi ka Taipon gol. Taipon. Kalebakna masih kena di Sikeling binihna. Taipon. Kebayangkeun jelema. Ulah Taipon mah. Biasa di pelakan naon Pak RW? Kalebakna tingkut oge, tingkut cikun. Lamun eta teh anu ngahunyut ieu ya, ieu teh khusus pelak eurih. Oh. Mana teh apa gitu? Eurih apa ieu betul? Pinjeun tahun ka Jumat. Anjing, bisa ditahan anjing. Ayo nu ngagemplok hejo. Ayo teh teh. Pak, ieu nu ngagemplok hejo kieu pelak naon? Ieu khusus aing pelak eurih. Pelak eurih gitu euy payu. Sama teh apaanan? Dijual ka Mang Jumat. Anjing gimana sih kabeh anjing. Ada tuh dah. Iya, anjing serius. Dijual setengah malam yang jual. Aing pada mah tuluykeun aing ke sini ge. Kajian ke seserian heuh keun nu pernah seserian. Sok. Bete kari ngambil teh kalebakna nya pung. Itu kakek sangan suku tuh sok sangan eta kunaon. Aing teu jelema ya. Lu hiji dua tilu. Ka mana ajudan kuring diteteangan ti tadi ngarah di teleponan ti tadi ku urang. Iya. Ka mana ajudan kuring diteteangan ti tadi ditelepon Teu aktif. Teangan ti tadi. Kamana atuh si ayah teh nya? Eueuh kamana atuh? Dia daguan eueuh da teh lagi. Tuh geuningan aya jelema na teh. Gitu kan. Tadi teh masih mau di teksna tadi teh. Action. Kumaha deui teksna. Nya melong set. Assalamualaikum gitu teh. Aduh. Langsung assalamualaikum. Heeh, assalamualaikum gitu teh. Lempang, set, eren. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mimi. Bunda, Bunda, tanda ieu na ya. Assalamualaikum. Ah, kira Bunda sayang. Geus eta. Assalamualaikum. Duh, kararesan. Nah, harus Kararesan? Oh, kararesan Bener. Bunda aya di payun. Kayak hiji, Duluan dua. kieu. Tah, Kieu we bisa, kieu bisa, lah, bisa, bisa bisa. bisa. Hiji. Sok. Sok hiji dua tilu. Dua. Ka anun na kaca. Ya. Set, set. Hiji, dua, tilu. Cintaku, cintaku we. Tius di mana maneh? Karek balik we kieu. Atuh ulah balik. Sok. Action. Enak tuh. Nah, hiji, dua, tilu. Cintaku, cintaku we tos di mana maneh karek melong wayah kieu atuh. Anjay. Emosi tadi teh aduh. Kela Siap, kela. emosi Kela acan teh. acan acan. Ekspresi wajah baut hiji dua tilu. Kela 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 kela. Siap. Yuk. Action. Bunda bunda we. Ih kela tadi teh naon sih? Bunda bunda we eueuh Bunda ayeuna bunda mah. Wah, ayeuna mah. Bunda bunda teh. Oh, bunda-mundaan. Wah, bunda bunda. Siap. Tarepe ekspresi hiji dua tilu action. Bunda bunda we. Eueuh bunda bunda ayeuna mah. Disambat ayeuna pokona hayang cerai urang jeung maneh. Atuh ulah cari. Hiji dua Di bunda deui. Action. Kela kela. Hiji dua Tong seuri aduh. teu. Sok hiji dua tilu. Action. Bunda bunda we. Oh bunda bunda ayeuna mah. Pokona teh sambat ayeuna cerai aduh ke. Pokona teh sambat ayeuna. Dua tilu. Tenang atuh Bunda, meni marah-marah wae atuh. Jalan-jalan ka mana sok? Di hayang ka Cijoho, hayang ka Cihaur, hayang ka Ngoyor, hayang ka Cineam, sok dilaksanakeun asa ulah hayang ka Amerika we. Sok di ieukeun, dilaksanakeun. Hup, hayang Atuh ulah make. Hiji dua tilu. Geus. Action. Hayang Bunda dilaksanakeun sok pokona mah hayang naon Bunda sok hayang jalan-jalan ka Cineam, hayang ka Rancapasung, hayang ka Pasir Jengkol, mun dilaksanakeun da keburu hayang. Hiji dua tilu. Atuh Bun, atuh Bun, please pokona mah ulah hayang pisah, please, please. Atuh Atuh Bun, please, please uyah ulah hayang. Uyah. Uyah gitu Uyah ganu. Cin. Sok. Please, ulah hayang pisah jeung ah tanya nyebut. Cong ah. Action. Bun, please pokona mah ulah arek pisah. Please, please pokona mah. Nek teh geus. Nah, gitu batu. Dua tilu. Si anu gelo. Ih. Ih. Dua Action. Si anu gelo. Ih, eta sesa jurik banget lagi. Ih, lu gelo. Si anjing. Nepi ka ditu si anjing udah si. Dua tilu. Ngobeng, ngobeng gitu. Sok neangan parurah. Action. Balurah, nuju ngobeng. Oh. Heup, Kak, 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 bikin cari pijat, Kak. Nya tuh sok bae, sok. Kela teh di-actionkeun, teh di-actionkeun. Jika mana hiji dua tilu. Sok. Motor kan motor Kak. Kela, kela. Jadi. Wah, gejebur. Mobil motor euy. Terlalu. Ah. Aku titipkan. Kau hancurkan aku dengan sikapmu. Tak sadarkah kau menyakitiku?